Bismillahirrahmanirrahim. Koma Syaidun. Koma fi'il madi kulantaran fi'il madi mabdi patah. Kalimahna fi'il madi segatna fi'il madi keluaran tina sulasi mujarab bab kedua. Mu'tal ain bangsa wau. Koma yakumu. Koma asalna koma kulantaran wau huruf elat di barisan tumiba sabada baris patah maka tukerkeun si wauna kana alif. Jadi koma. Parantos canak rarangkeun fi'il madi ngadeg canak lapan koma saha canak rarangkeun fa'il tijaib canak lapan jaidun. Tobi ditartil koma kusyadi. Bismillahirrahmanirrahim. Koma jaidun. Koma fi'il madi kulantaran fi'il madi mabdi patah kalimahna fi'il madi saigatna fi'il madi. Kaluaran dina sulasi mujarad bab kadua mata ain bangsa wau. Koma yakumu. Koma asalna koma kulantaran wa huruf elat di barisan tumiba sabada baris patah maka tukarkan si wauna kana alif jadi koma. Jaidun tarkibna jadi fa'il kulantaran fa'il mangka tiga ropa. Alamat ropana kudoma sebab kalimahna isim mutrod sehingga senat tengah tuduhan cekat margi isim guir mutasorif. Ngalogatanana koma jaidun koma pantas ngadeg saya jaidun kijayan. Parantos cenak rarangkeun fi'il madi ngadeg cenak lapat koma saha cenak rarangkeun fa'il jaid cenak lapan jaidun.